Awak urang teh aya panca indra, lima indra ditambah ku Gusti Allah bagi jelema nu hudang peuting jeung zikir ka Allah dengan cara tersendiri, dibere indra keenam, dibere indra ketujuh, dibere indra kedelapan, dibere indra kesembilan. Geus datang ke sembilan lantaran ieu awak urang ge aya sembilan, lain lima nu sabenerna mah. Ngan ngan anu dikahareupkeun lima, nu kudu diistighfarna sembilan. Geus engke indra di luar nu lima datang ke sembilan. Kos kumaha eta? Tuan Syekh Abdul Qadir buka aya 40 di ditu aya, di dieu aya, di dieu aya. Kos nu nyandung mah di nu ngora aya, di nu kolot aya. Tapi beda-beda waktu pantau mah. Tah kos kitu. Bung Karno di Digul aya, di Tanah Abang aya, di Tangerang aya. Pan sudah bisa kos kitu moal kaharti ku sia mah. Sebab sia mah beuki tempe kene daharna kan. Sekupina menang kredit kene, kehalangan ku eta moal bisa. Kiai nu masih kene proposal-proposalan jauh jeung Gusti Allah. Kiai nu masih kene anslub dina kos kararitu jauh jeung Gusti Allah, moal bisa kehalangan ku eta. Aya secuil bae dunia di jero hatena, eta lah nu jadi hahalang antara dirina jeung Gusti Allah.